بسم الله الرحمن الرحيم. Gogo da jeung gogo da hiji jeung hiji ngadoja pikeun pamecak sabarna nanda sabarna nandangan pahit pernah nalika amprokarandap pantes munkar rasa ngaratap usum musibah tumerap tepi ngajerit ngaratap taya contoh tur tauladan tiasa ngabandingan sabar na Gusti jungjunan mayunan pahit ujian sabar na Gusti mayunan pahit ujian sabar terak suka nabi pantes munhan tebabari ngabandingan syahid mati pahalana oge pasti ngabandingan syahid mati datang wabah piambeken sadaya silih tudingken aya genunya piraken tungtung nama nyilakaken tungtung nama nyilakaken piwarang calik di imah malah wisata jaramba jadi taqwa jadi nyebar kena wabah balu
karena mata kowa. Keyakinan kudu tarik page akidah sing tilik, tapi fikih geng adidik kudu ikhtiar sing api. Tapi fikih geng adidik kudu ikhtiar sing apik. Ula osok lalawara gede kawani balaga, disangka moal tumiba kadiri anu dijaya, disangka moal tumiba kadiri anu dijaya. Penyakit terpilih kasih dek wani dek letik buri, kasasaha tepi pilih ges kena kakara peri. Usik atau cicingna sadaya aya usumna pada ibadana kantu nurut ka ulama. Kantu nurut ka ulama, ulama tur pamarentah tos maparin ken pangwara ka umat sangkan sumara. Mugi Gusti nang tayungan abdi tur anu nyarengan dina langkah perjuangan dakwah taklim pengajian. Perjuangan dakwah taklim pengajian mugi Gusti maparinan
jamal.